Bismillahirrahmanirrahim. Qala huwa ar-rahmanul quddusul ba'ithul muqtadir. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rzuqna al-fahma wal ilma wal hikmata wal aqla bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ar-risalatu saniyatu sareng ari risalah anu nomor kadua naita fi fadli sholatil jamaati, tetep dina ngajelaskeun keutamaan salat berjamaah mutlaqon kalawan mutlak. Wa fima sareng tetep dina ngajelaskeun perkara ya ta'allaku anu aya hubunganana itu mah bitaswiyati sufufi kana mereskeun pirang-pirang barisan wa tarasi sareng silih rapetan biha dina itu sufuf. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ngadausa Allah Ta'ala kan ayat wasta'inu bis-sabri was-salat wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Wasta'inu sareng kuduk minta pertolongan aranjeun kabeh bis-sabri ku jalan sabar was-salati sareng ku salat. Wa innaha sareng saya posna itu salat eta lakabiratun yakin anu berat illa kecuali alal khusyiina ka pirang-pirang jalmi anu khusyuk. Wa qala sareng ngadausa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana lapad salatul jamaati tafdalu salatal fardhi bi 27 darajat. Salatul jamaati ari salat berjamaah eta tafdalu ngunggulan itu salatul jamaah salat al-fardhi kana salat sorangan bi khamsin kalawan 25 sareng 20 alias 25 naonana darajatan tina arah-arah darajatna. Wa fi riwayatin sareng eta tetep ing dalam riwayat bisabi wa 20 darajatan ari lapad bisabi wa 20 darajah. Salat berjamaah eta ngunggulan salat berjamaah kana salat sorangan teh bisa bain kalawan 7 wa 20 sareng 20 alias 27 naonana darajatan tina ara-ara darajatna. Wa qala sareng adausa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana lapad mamin salasatin teu pati-pati tilu jalmi bi qaryatin anu tetap di kota au badwin atawa di hiji kampung wala tuqamu anu teu dilakonan pihim di itu salah satin naun as-sholatu salat ay jamaatan tegasna salat berjamaah illa kecuali istahwadha ngawasai alaihim kaitu salasa syaitan setan. Fa'alaika maka kedang ngamistikeun anjeun bil jamaati kana salat berjamaah. Fa inna ma yaqulu mangka pastina ngadahar naon atibu serigala minal ghanami tina domba laqasiyati anu jauh itu ghanam ti baturna. Wa qala sareng ngadausa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana lapad al jafa'u ari bedegong kula jafain tegesna sakabehna kullu jafain tegesna sakabehna kabedegungan wal kufru sareng kakufuran wan nifaqu sareng kamunafikan taman sifatan jalma. Sami'a anu nguping itu siman munadi Allah ka anu ngundang nyatana Allah ngundang-undang ila sholati kana ngalaksanakeun salat. Pala yujibu tuluy teu nyumponan itu si manhu kana itu munadi. Wa qala sareng ngadausa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana lapad bihasabil mu'min eta tetep pohara nyukupkeunana ka jalma mukmin minasyaqo itina kacilakaan wal khaybati sareng karugianana ayasma yen nguping itu mukmin al muadzina ka jalma anu adzan. Yusawibu barina maca as-sholatu khairum minan naum. Yusawibu barina maca as-sholatu khairum minan naum itu si muadzin.
nguping ila sholati kana waktu sholat pala yujibu tuluy teu nyubadanan ku si mukmin hukana itu nida. Wa qala sareng dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana lapat inna syaitana saya kosna setan eta dibul insani serigalana manusia kada bil ghanami aya bedana seperti serigalana domba yakhudu anu newak itu di bil ghanam asyata kana domba al qasiyata anu jauh ti baturna fayakum mangka kedah mikasieun aranjeun kabeh wasya'bi sarta pisah jauh ti batur. Waalaikum sareng kedangan mustikeun anjeun kabeh bijamaati kana salat berjamaah wal amati sareng tegasna salat berjamaah fil masjid ing dalam masjid. Wa qala sareng dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana lapad man arisa baijal minata sami'a samangsa nguping itu siman anida kana adan parigon bari nasal sesoy antur sehat palam yujib tuluy teu nyubadanan itu siman kana nida pala salat mangkat aya salat eta anu maujud lahu milikna itu siman. Wa qala sareng dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana lapad man arisa baijal minata sami'a samangsa nguping itu siman annida kana ada palam yamna tuluy teu nyegah itu siman minit tibahi tina mengikutina itu nida tenyegah naon udrun alasan lam tuqbal mangka moal ditarima naon salatuhu salatna itu siman. Wa qala sareng nyarios Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu kana lapad idza ra'aitum di mana ningali aranjeun kabeh ar-rajula ka lalaki ya tahdu anu ngabiasakeun itu si rajul al-masjida ka masjid Pashhadu mangka kedah nyaksikeun aranjeun kabeh lahu ka itu si rajul nyaksikeun bil imani kana iman anu sampurna. Qala ngana usa Allah Gusti Allah azza tingkana maha mulia Allah wa jalla sareng agung Allah ngadawu-ngadawu kana ayat innama ya'muru pasti ngamakmurkeun masajid Allah kana pirang-pirang masjid Allah sama jalma amana anu beriman itu siman billahi ka Allah wal yaumil akhir sareng imankeun kana poe akhir wa aqama sareng ngalakonan itu siman as-salata kana salat wa ata sareng nunaikeun itu siman wa zakata kana zakat wa ata sareng mayar itu siman maka az-zakata kana zakat walam yasha sareng teu mikasieun itu siman illa kecuali mikasieunana teh Allah aku Gusti Allah. Wa qala sareng dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-masjidu kana lapad al-masjidu ari masjid teh eta baitu kulli taqiyin bumina setiap jalmi anu takwa wa takaffala sareng nanggung jawab sa Allah Gusti Allah liman ka jalma kana anu buktos naon al-masjidu masjid eta baituhu tempatna itu siman birrihi kalawan kesenangan wa rahmati sareng kasih sayang wal jawazi sareng ngalewat ala sirati luhureun jembatan sirat ila ridwanillah sampai kana karidwan Allah ilal jannati tegasna dugi ka sawarga. Wa qala sareng dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna umar buyutillah sayaqosna ngamakmurkeun pirang-pirang tempat rahmat Allah eta umari itu Umar eta ahlullahi ahlina Allah. Wa qala sareng nyarios Ibnu Abbas radhiyallahu anhu kana lapad man arisa baijal minata sami'a samang sanguping itu siman an-nidaa kana adzan palam yujib tuluy teu nyubadanan itu siman lam yaro mangka teu ningali itu siman khairon kana kahadian walam yurades sareng teu dimaksud itu siman bi kalawan itu khair. Wa qala sareng nyarios Abu Hurairah radhiyallahu anhu kana lapad la antum yakin ari yen dipinuhan naon udun ibni Adam pirang-pirang cepilna katurunan Adam dipinuhan rososon kuti mahmudaban anu diancurkeun eta khairul lawi hademin ayasma tibatan yen nguping itu si Ibnu Adam annida kana adan walam yujibu sareng teu nyubadanan itu Ibnu Adam. Wa qala sareng dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana lapad man arisa baijal mina eta tawaddu asamang saudu itu siman bi baitihi di bumina itu siman pasana tuluy wudu pasana tuluy ngaluskeun itu siman al wudu'a kana wudu'na
Thumma ata terasumping itu siman al masjid ka masjid bahwa mangka ari itu siman eta zairullah jalmi anu berkunjung ka Allah wa haqqu sareng hak alal mazuri kajalmi anu dikunjungan anak naon ayu klima yen ngamulyakeun itu si mazur jairahu kajalmi anu zarah ka mazur. Wa qala sareng ngadaus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana lapan ala adullukum ala ma yamhullahu bihi al khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat. Ala adullukum na teu pernah nuduhkeun kami kum karanjeun kabeh alama kana sesuatu yamhu anu bakal ngalebur sa Allah Gusti Allah bihi kalawan itu ma ngalebur al khataya kana pirang-pirang dosa. Wa yarfa'u sareng ngangkat Allah bi kalawan itu ma darajati kana pirang-pirang darajat. Qalu nyarios para sahabat balakan tenan ya Rasulullah wahai utusan Allah. Qala ngadawuh Kanjeng Rasul kana lapan isbagul wudu ari mayamhu eta nyampurnakeun kana wudu alal makari barinana tepan kana pirang-pirang perkara anu dipikangewa. Wa kasratul khoto'i sareng nyeurkeun ngalengkah ilal masjid menuju ka pirang-pirang masjid wa ngidoru salati sareng menunggu salat pada salati dina sabada salat sejen. Fadalikum mangkari itu salasah saking isbagul wudu kasratul khoto wa ngidoru salat eta aribatu sapertikeun cicing di tempat penjagaan musuh dina pada beratna. Wa qala sareng ngadaus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana lapan isbagul wudu'i ari nyampurnakeun wudu alal makarih barinana tepan kana pirang-pirang waktu anu dipikange wa ku nafsu alal makarih barinana tepan pirang-pirang anu dipikange wa ku nafsu wa i'malul aqdam sareng ngalengkahkeun pirang-pirang sampean ilal masjid menuju ka pirang-pirang masjid wa terus salat sareng menunggu salat pada salat dina sabada salat sejen eta ieu gesilu ngahapus itu anu kabeh al khotoya kana pirang-pirang amal goreng goslan kalawan ngahapus temenan. Wa qala sareng ngadaus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana lapan man qada ilal masjid wa ra'a adallahu lahu nuzulan fil jannah kullama qada wa ra'a man alisa baijal minai tagoda samangsa indit isuk-isuk itu siman ilal masjid menuju ka pira ilal masjid menuju ka masjid waro'a sareng sore-sore itu siman a'adda mangkanya wiskeun sallallahu Gusti Allah lahu pikeun man nyawiskeun nuzulan kana patempatan bil jannati anu tetep itu nuzul aya ing dalam surga kullama qoda dina samangsa indit isuk-isuk itu siman aura waro'a sareng berangkat sore-sore itu siman. Wajah asar datang sa Ibnu Ummi Maktum dongkap ila Nabi ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yasku tingkana ngeluhkeun itu Ummi Maktum ngeluh ilahi ka Kanjeng Nabi annahu kana saetosna Ummi Maktum eta dorirun anu teu ningali eta dorirun anu teu tiasa ningali alias buta wal Madinatu bari ari Madinah eta datu hawamin kota anu ngagobogaan gegeremetan wa abarin sareng tegasna ramtuk wa qala sareng nyarios Ummi Maktum kana lapan afala tajidu li rukhsatan an usolliya fi baiti afala tajiduna hatta mendakan Gusti Rasul ka abdi rukhsatan kana sebuah keringanan an usolliya kana yen usolat abdi fi baiti di bumi abdi. Qala nyarios Kanjeng Nabi keke atas mau nida atas mau apakah kau mendengar an nida kana panggilan adan atas mau nguping anjeun an nida kana suara adan. Qala nyarios Ummi Maktum na'am sumuun asma'u. Qala nyarios Kanjeng Rasul kana lapan ma'ajidu laka rukhsatan atuh ari kitu ma'ajidu teu mendakan kami laka pikeun anjeun rukhsatan kana sebuah keringanan selama kau mendengarkan sebuah adzan walaupun kau buta tetap kau wajib menuju sebuah masjid. Wa anhu sareng katampiti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annau sayatosna Kanjeng Nabi eta qala ngadau Kanjeng Nabi kana lapan salah satu ari tilu jalmi eta la'ana ngalanatkum ka itu salah sah sallallahu Gusti Allah wa dzakara sareng nyarioskeun Kanjeng Nabi minhum ti itu salah sah
Rajulan kahiji lalaki yasma'u anu nguping itu si rajulan hayya 'alas shalah kana lapan hayya 'alas shalah hayya 'alal falah san lapan hayya 'alal falah walan yujib barina teu badanan itu rajulan hukana itu nida. Rawa ngariwayatkeun kana hadis al Hakim Imam Hakim wa qala sareng ada salat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana lapan la salata li jaril masjid illa fil masjidi. La sholatan teu aya salat anu sampurna, la sholatan teu aya salat eta anu maujud li jaril masjid pikeun tatangga masjid illa kecuali fil masjid di masjid wa mimma sarah eta tetep dina sapalina perkara yang bagi anu peryogi itu emak wa ta'akadu sareng narima kukuh itu emak fi sholatil jamaah dina salat berjamaah taswiyatus sufufi ari mereskeun pirang-pirang barisan. Wa tarasul sareng silih rapetan pihadina itu supuf qala ngadau Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana lapade sawu kuduk mereskeun aranjeun kabeh sufufakum kana pirang-pirang barisan aranjeun kabeh wahadu sareng kuduk silih lebaan aranjeun kabeh baina manakibikum antara pirang-pirang tak-tak aranjeun kabeh walinu sareng kena lemah lembut aranjeun kabeh fi aidi ikhwanikum di payunan pirang-pirang duluhur aranjeun kabeh wasudu sareng kudu nutupan aranjeun kabeh al khala kana sela-sela jajaran paina syaiton karena setan eta yadkhulu bakal asup setan pima dina tempat bainakum anu tetep itu ma aya dina sela-sela aranjeun kabeh bimanzilatil adbi barina nempat dina patempatan anak embe yakni ngamaksud Kanjeng Nabi al auladad du'ni kana pirang-pirang anak embe asigara an pirang-pirang anu leutik. Wa anil Barra bin Azib radhiyallahu anhu maqala nyarios itu Barra kana lapada kana buktosa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta yati dongkap Kanjeng Rasul nahiyata sofi ka arah-arah hiji barisan wa yusawi sareng mereskeun Kanjeng Rasul baina suduril qaumi antara pirang-pirang dada kaum wa manakibihim sareng pirang-pirang pundakna itu kaum wa yaqulu sareng ngadau Kanjeng Rasul kana lapad la takhtalifu temenang la takhtalifu temenang sulaya aranjeun kabeh patah khalifa mangka jadi narima sulaya aranjeun kabeh naon kulubukum pirang-pirang aranjeun naon kulubukum pirang-pirang mana aranjeun kabeh innallaha sayaqasna Allah wa malaikatahu sareng pirang-pirang malaikat Allah eta yusalluna ngadoakeun rahmat itu malaikat ala sofil awal ka barisan anu pertama wa qala sareng ngadau Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana lapada sawu kuduk mereskeun aranjeun kabeh sufufakum kana pirang-pirang barisan anjeun kabeh fa inna taswiyata sufufi mangka saya tosna mereskeun pirang-pirang barisan eta min iqamati salat tetep dina sapalina ngadegkeunana salat wa qala sareng ngadau Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana lapada rusu kuduk ngarepetkeun aranjeun kabeh sufufakum kana pirang-pirang barisan aranjeun kabeh wa qaribu sareng kedang ngadeukeutkeun aranjeun kabeh bainah antara itu sufuf wa adu sareng kuduk silih leban aranjeun kabeh bil anaki kana pirang-pirang pundak pawalladzi mangka demi dat nafsi nu ari diri kami eta biadi tetep aya dina kakawasaanana ladzi inni sayatosna kami eta la aro yakin ningali kami asyaitona ka setan yadkhulu tingkang asup setan min khalalis sufi tina sela-sela barisan kaanau kaya sayatosna itu setan eta al hadfu anak embe wa qala sareng anu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana lapat istawu kuduk beres aranjeun kabeh tas tawi mangka jadi beres naon kulubukum pirang-pirang hate aranjeun kabeh wa tamassu sareng kuduk silih antelan aranjeun kabeh tarohamu mangka silih pikanya aranjeun kabeh qala nyarios Syuraihun kana lapada tamassu ari manana tamassu eta yakni ngamaksud Kanjeng Nabi tamazahu kana lapada tamazahu manana tamazahu kuduk pasasedek aranjeun kabeh fi salati dina salat wa qala sareng ngadau Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aqimu kuduk ngadegkeun aranjeun kabeh as-sufuf kana pirang-pirang barisan fa inna matassufuna mangka saya terus ngajajar bisufufil malaikati sarta na pirang-pirang barisan malaikat wahadu sareng kena maleban aranjeun kabeh bainal manakib antara pirang-pirang pundak wasudu sareng kena nutupan aranjeun kabeh al khalala kana pirang-pirang al khalala kana sela-sela jajaran
walinu sareng kedah lemah lembut aranjeun kabeh bi aidi ikhwanikum di payunan pirang-pirang dulur aranjeun kabeh wala tadaru sareng teu meunang ninggalkeun aranjeun kabeh purujatin kana pirang-pirang lolowong li syaitani pikeun setan waman sareng ari sabay jalmina eta wasola samangsangan telkeun itu siman sopan kana barisan wasola mangka nepungan ka itu siman was Allah Gusti Allah waman sareng ari sabay jalmina eta qata'a samangsa mutuskeun itu siman sopan kana barisan qata'a maka mutuskeun ka itu man Allah Gusti Allah azza wa jalla wan anasin sareng katampitia Anas radhiyallahu anhu qala nyarios Anas kana lapad qala Rasulullah qala ngadausa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana lapad hakimu kedah ngalakonan aranjeun kabeh supupakum kedah ngadegen aranjeun kabeh supupakum kana pirang-pirang barisan aranjeun kabeh wa tarasu sareng kedah silih rapetan aranjeun kabeh fa inni karena saya tosna kami eta ningali kami kum aranjeun kabeh min wara'i dhuhri ti satukangeun tonggong kami fakana maka buktos Sahaduna salah satu abdi sadaya eta yalziku ngantelkeun itu ahad man kibahu kana tak-takna itu ahad biman kibi swahibi kana tak-tak baturna itu ahad wa qadamahu sareng ngantelkeun kana sampeanana itu ahad bi qadamihi diantelkeun kana dampal sampeanana itu sahib intah paragat itu kaul Anas wa sallallahu sareng muga nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Gusti urang sadayana Muhammad tajna kanjeng Nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama sareng muga nabian keselamatan Allah tasliman kalawan keselamatan kasiron anu seueur walhamdulillahi rabbil alamin tamat sempurna naon ari salatul tsaniyah risalah yang kedua wa yaliha dan akan berkelanjutan risalah saniyah wa yali sareng bakal nyandingan hakan itu risalatus saniyah naon risalatul tsalitsah risalah anu katilu risalatul tsalitsah wallahu a'lamu bissawab.